Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pangjajar sareng para pamilon anu kusim kuring dipahormat. Puji sinarang syukur kahayu urang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparingan ka urang sadaya nikmat kasehatan sinareng kasempatan sehingga urang tiasa patepung lawung pamruk jonghok patepang rarai dina ieu kasempatan kalawan dina kawilujengan. Shalawat kali kasalamatan mugi tetep dileureurkeun ka junjungan urang sadaya nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam teh ka kaluargina, ka para sahabatna, sareng mudah-mudahan nepi ka urang sadaya salaku umatna dugi ka akhir zaman. Amin. Tepangkeun wastapun Ardi Famotera Dwi Nisbi, sim kuring ngagem pancen janten panumpu catur teh hilap ngahaturkeun rewu nuhun ka para panjajan serta pamilon anu parantos keur hadir dina ieu kumpulan kanggo madar sareng ngadiskusikeun ngeunaan bahaya narkoba keur para remaja. Kituna sapadosen teu nyangklong kana waktos hayu urang sadaya buka sawala ku alasan basmalah sasarengan. Para pangjajar sareng pamilon anu kusim kuring dihormat sarta acan nenca kana acara nu salajengna supados teu disaha-saha sim kuring sejar nepangkeun para pangjajar nu bade ngadugikeun kumandangna. Pangjajar nu kahiji nyaeta Ibu Iis Mulyawati salaku pangajar geografi oge wali kelas 11 IPS 1 di SMA Negeri 1 Majalengka. Anu kadua nyaeta G. Amanda Cahaya Puspa salaku siswa kelas 11 IPS 1 di SMA Negeri 1 Majalengka. Gea Amanda hatur nuhun kana kasumpinganana. Para hadirin, supados urang leuwih ngalaman ngeunaan jejer nu bade dibahas ku urang sadaya, hayu urang regepkeun kamandang ti para pangjajar. Sumangga ka Ibu Iis Mulyawati kanggo ngadugikeun kamandangna. Hatur nuhun ka Ibu Iis Mulyawati anu atos ngadugikeun kamandangna. Sae kacida naon anu rupi anu digikeun saalitna parantos muka pandangna urang sadaya ngeunaan bahaya narkoba keur para remaja. Nurutkeun mantena narkoba atanabi narkotika teu bisa diartikeun sebagai zat atanabi obat anu sifatna alamiah sintetis maupun semi sintetis anu bisa menimbulkeun efek penurunan kesadaran, halusinasi, serta daya rangsang. Obat-obat eta bisa menimbulkeun kecanduan lamun pamakaianna leuwih. Kumargi kitu hayu urang lajengkeun wae sawalana. Anu salajengna ka G. Amanda Cahaya Puspa dihatur kanggo ngadugikeun kamandangna. Hatur nuhun ka G. Amanda Cahaya Puspa anu atos ngadugikeun kamandangna. Nurutkeun mantena bahaya narkoba keur para remaja ieu pasoalan teh kalintang sayana ku urang sawalakeun. Jalaran beuki dieu jalmi teh seueur anu ngonsumsi kobok ngedarkeun narkoba. Keur naon eta narkoba digunakeun keur jalmi? Jalmi ayeuna mah seueur anu ngedarkeun narkoba paranti dijual atau diedarkeun ngarah loba duit. Kulantaran waktos anu sakedik, salajengna sim kuring bade ngawantosan kanggo pamilon nu bade tumaros ngan saukur 3 kanggo 3 urang. Dina ngadugikeun patarosanna kadah ngacungkeun panangan, tas nyebatkeun nami serta teu kenging gogorowokan. Hatur nuhun ka Anissa Cairani anu tos ngadugikeun patarosan anu eusina ngeunaan naon we bahaya narkoba teh kanggo kahirupan urang. Sumangga ka Ibu Iis Mulyawati kanggo ngawaleur patarosanana. Hatur nuhun ka Ibu anu parantos ngawaleuran patarosan ti Anissa anu isina waleuranana nyaeta bahaya narkoba jeung diri urang teh aya berbagai macam di antarana hiji masa depan para remaja dina Indonesia teh suram, 2 teu bisa ngabagjakeun keluarga, agama jeung nagara, 3 kacanduan anu bisa nyieun jalmi teh terus-terusan ngonsumsi eta narkoba, 4 bisa oge ngakibatkeun jalmi eta teh maot. Teu karos ieu acara teh parantos rengse. Alhamdulillah acara teh teu kawit dugi karengsena parantos kalaksanakeun kalayan lancar. Kikituna hayu urang sasarengan nutup ieu acara ku maosan hamdalah sareng alhamdulillahirabbil alamin. Sim kuring salaku panumbu catur sareng sapakanca neda hapunten anu kasuhun. Bilih aya cariosan-cariosan oge paripaos anu matak teu geunah kana mana. Hadirin sadaya mung sakitu anu kapihatur. Hatur nuhun ka parhatosan ti sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.